pokokna marok selamat isuk menjelang berang nyata kami boga supa menang ngagodog kamari ho nyata ieu nek diolahkeun ku kami nek ditumis bae ngolahkeun ieu mah diiris-iris bae tah kitu tah bumbu narok katanya. Atuh heurok eta supa menang ibu kami kamari ho nya kaleuweung nya tah menang sakitu kitu mah saciwit mah eta ho supa atuh awir atuh sabenerna mah cuman ku kami heman teh nya atuh diolahkeun bae ku kami ditumis gitu. Atuh heurok pokona mah tadi eta kami entas ngolahkeun jengkol nya tuh cuman henteu ka video ku kami tah eta cek kencang lagi urut ngolahkeun jengkol tarok ku kami henteu dikumbah deui eta sedep bae eta pokona mah eta nya non arana supa sanajan saeutik atuh ku kami dong eta rok pokona ngeunah eta supa rok ngeunah kami beuki atuh rok eta gagalna ngan saeutik dong eta supa atuh gati meureun atuh meunang na sakitu ibu kami lamun loba teh mah bedi kuku de kabeh ku ibu kami berhubung eta aya sakitu kitulah meureun atuh kajen di ala bae gitu rok seperti biasa teh nya bumbu tumis mah cuman make bawang merah bawang putih jeung cabe beureum cabe rawit doang gitu diberan uyah gula garam micin gitu teh ai uyah gula garam micin dia tuh kami salahan bae rok nyebut garam jeung uyah eta puguh sarua bae